Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dewi Angrum bari ungeuk lalaunan bari nyium leungeunasan cadawuk telila terus nyarita deui. Jelas. Abdi memang malingakeun di Kang Sanca. Asal memang Kang Sanca dawuk bisa diandalkan ku dari abdi. Tah maksud abdi teh aya bahana keur jalan papatian ieu teh. Aya jalan pipatieun si Ayu Manganti. Nyaeta ieu si Jaka Sinangling Kang. Cek abdi oge tadi diantara si Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti kungsi aya hubungan batin anu deukeut Kang. Ku cara kitu lamun si Jaka Sinangling ku urang dijadikeun tawanan bisa dipake pikeun mancing kedatangan si Ayu Manganti Kang. Jadi dinya urang ngalakukeun tindakan luyu jeung rarancang urang Kang. Di mana si Ayu Manganti datang Kang Sanca anu ngalumpuhkeunana. Abdi anu ngabinasakeunana. Di mana geus dibereskeun si Ayu Manganti kakara si Jaka Sinangling di perena sakalian. Kitu maksud abdi teh Kang Sanca. Dewi Angrum negrakeun jalan pamikiranana ka Sanca dawuh. Kangaranan Sanca dawuh anu geus kapangaruhan ku sikep jeung caritaan sarta rasa cintana ka Dewi Angrum. Ngajadikeun Sanca dawuh nya tujuan kana maksud tujuan atawa rarancang Dewi Angrum. Kadenge harita Sanca dawuh nyaeta deui. Akang ngarti. Ngarti pisan Dewi. Asal memang Dewi henteu ninggalkeun deui dari Akang. Mangkakeun dari Akang mah geus moal make loba-loba di pikiran. Ku Akang bakal dibantu maksud jeung tujuan Dewi. Tapi janji ye, Dewi ulah rek ninggalkeun deui Akang. Dewi Angrum maledogeun imutna bari jeung nyium pipina Sanca dawuh teu lila terus carita deui. Kang Sanca. Abdi tadi pantos ngajelaskeun ka Akang. Upami memang aya lalaki anu bisa ngabantu ka diri abdi, ngawujudkeun cita-cita abdi, pikeun balas ka nyeri ka jalma anu ngaran Sirawing jeung Ayu Manganti. Salah laki ku abdi teh bakal dijieun salaki Kang. Abdi bakal ngabakti. Ngabakti lahir batin Kang. Ke ari si Galungga kumaha ayeuna Dewi? Harita mah terus terang Akang memang rumah saeleh jajaten. Ngan lamung ayeuna 10 urang Galungga. Ku Akang sanggup pikeun diparenan. Henteu kedah nyaritakeun di eta jalma Kang. Si Galungga memang ngan ukur bisa nyarita dina buktina mah tetela. Tayana naonan Kang? Anu mata ku abdi ditinggalkeun satadina be. Sugan teh aya mampu malas ka nyeri ka Sirawing, ari pek teh bet kalaka jadi pacundang. Kitu teh Kang Sanca? Oh, jelas. Jelas atuh lamun kitu mah. Dah, ngeunaan Sirawing memang henteu bisa gurung gusu. Ngan Akang ayeuna boga yakinan di mana Akang geus meunang tambahan elmu ti si topeng mayit anu ngaran Sirawing moal ayeuna naonan. Elmu si topeng mayit ceuk Akang oge bener-bener hebat. Luar biasa. Sigana bae di antara sakabeh jago nu aya di dunya kajawaraan, moal aya nu maahikeun elmu na si topeng mayit mah Dewi.
Dewi Angrum ungut-ungutan tadang ngerti jeng percaya karena caritaan Sancadawu Karita. Jadilah kadengi Dewi Angrum nyaita deui. Jadi upami kitu mah Kang Sanca bakal ngabantu ka diri apinya Kangnya. Mohon upami bakal ngabantu mah regreg abdi oge Kang. Malah pikeun diri abdi tambah keyakinan yang engke dina waktuna Kang Sanca pasti bakal mampu ngabinasakeun si Rawing musuh satu kabuyutan urang Kang. Aduh batak kakak lainnya ngabdikan diri kasih topeng mayit oge ka Dewi. Sabab luyu jeung pituduh tiga ib kibuyut ireng jelas. Akang teh kudu nambahan ilmu ti si topeng mayit ya teh Dewi. Pantes oge geus dijelaskeun ku Akang. Tah upami kitu mah Kang. Ayeuna urang beresan we hiji-hiji heula Kang. Ieu sida kasinangling. Urang mangpaatkeun heula ku urang anu saterusna si Emang Anti binasakeun Kang. Kitu bae ari cek abdi mah Kang. Nya bener kitu Dewi. Ngan di mana yeuh ayeuna eta si Emang Anti teh cicingna nya? Abdi geus nyelidik Kang. Tina hasil panyelidikan tetela ayeuna si Emang Anti teh aya di salah sahiji lembur. Malah cuma tetep di mana juragan Gandara jalma anu pangbeungharna di eta lembur. Kitu tah Kang Sanca? Hah, dia tuh lamun kitu mah. Geus entu ku loba di micen waktu ayeuna mah. Urang laksanakeun Dewi. Urang buru-buru bertindak. Urang laksanakeun rancang anu kahiji heula Dewi. Sanajan dina mimiti nama Sancadawu kaenteupan ku perasaan bimbang. Tapi dina akhir nama maena henteu bisa majar kumaha. Puguh bogoh tiba reto, cinta tiba heula ka Dewi Angrum. Teu matak aneh lamun manehna jadi eleh deet. Nya tujuan karena karep jeung pamaksudan Dewi Angrum. Harita jaka sinangling dijadikeun tawanan ku eta dua jalma. Anu maksudna mah pikeun dipake pamancing sangkan Emang Anti engke datang ka tempat anu geus ditangtukeun ku maranehna duaan. Caturkeun harita Emang Anti anu aya di tempatna juragan Gandara. Tipoe ka poe Emang Anti ngalatih jurus kalaras anting jeung Aji Sutra. Dina mangsana ngalatih laras anting jeung Aji Sutra. Emang Anti memang kawilang daria henteu dibarengan ku heureuy. Kituna teh lantaran memang hayang bisa bener-bener ngawujudkeun karep kahayangna Aji Sutra jeung Laras Anting sangkan bisa jadi jalma anu mampu nyangking ilmu silat dina tahapan anu luhur. Dina poe harita sanggeusna beres latihan jurus. Aji Sutra ningali aya waktu anu salse. Manen harita terus kajakan jalan-jalan ka Emang Anti. Emang Anti henteu bisa nolak kana pangajakna Aji Sutra. Sedengkeun Aji Sutra ngahaja ngajakan jalan-jalan teh ka jalan anu tiiseun. Dina lebah tempat anu sepi, tenang. Aji Sutra terus ngajakan ngobrol ka Emang Anti. Pangna milih tempat anu terang, anu tenang kitu memang haja supaya bisa rineh jeung nyalse. Kadengi harita Aji Sutra anu nyarita lalaunan. Ayu. Dina waktu sena tadi latihan mah ayu teh. Guru engkang dina masalah ilmu silat. Nanging dina waktu ayeuna mah secara pribadi urang istri sang pamaget. Anu tos selami sami manjing dewasa. Kumaha emutan ayu. Ayu manganti netep antep Aji Sutra. Tipoe kapoe memang bisa ka Bandungan ku Ayu manganti. Nyata jelas Aji Sutra teh memang geus nganyatakeun cintana. Malah negerakeun pamaksudanana anu rek bener-bener mihukum dirina. Ayu manganti kadenge harita kedalisan.
Maksud Kang Aji teh kumana unana gitu, Kang? ari ayu bet naroskeun deui. Apaan sababaraha kali Akang teh ngajelaskeun? Yen dina hati Akang teh, dina pikiran Akang dina waktu ayeuna teu aya di kajabi ti salira ayu. Lian cerita Akang kur bisa buru-buru salametan rendengan jeung ayu. Jadi Akang sakali deui ayeuna miharep sangkan ayu bisa sajalah jeung pikiran Akang gelis bageur. Ayu manganti narik napas panjang. Geus bisa kaharti maksud caritan Aji Sutra, tapi tetap hatena bingung jeung bimbang. Memang aya nu aneh dina hate jeung perasaan ayu manganti dina waktu harita. Ongkoh geus kaenteupan ku perasaan ceceup jeung geuleuh ka jalma anu ngaran Jaka Sinangling. Tapi anehna teh beut teu bisa poho, leungit atawa pupus tina ingetanana ngeunaan jajaka anu ngaran Jaka Sinangling. Ayu manganti kalah ka ngahuleng. Breh nemongan jerimna Jaka Sinangling memang kuat rasa cintana ka Jaka Sinangling. Tapi kagamar deui adegan keur silih rangkul jeung Kirana. Kaudang deui perasaan ceceubna. Nah, kudu ditarima wae kitu kudu di aing ieu maksud jeung tujuan Kang Aji teh. Tapi kunaon aing make inget-inget poe Jaka Sinangling deui. Geus puguh lalaki anu henteu bisa dipercaya. Sedengkeun lamun ayeuna diri aing nyanggupan kana tawaran Kang Aji, geus bisa dipastikeun kahirupan aing teh bakal senang. Naon deui anu teh angan dina ieu kahirupan lamun lain kasenangan? Tapi memang aneh. Di dieu anehna cinta teh meureunanya. Aing ongkoh ceceup ambak geuleuh ka Jaka Sinangling. Tapi kunaon buat inget baik deui. Ayo manganti buyar lamunan. Waktu leungeuna harita dicekelan ku Aji Sutra. Manehna ngarenja kaget. Kang Aji. naon Kang? Kumaha ari ayu? Diajakan ngobrol ku Engkang teh bet jadi kalah ka ngalamun geuningan. Kumaha ari ayu? Kadangun teh. Kadangun teh tadi. Anu diceritakeun ku Akang. Ka kuping jelas pisan. Mun ka kuping ku abdi Kang. Nanging terus terang abdi teh masih kena bingung ya teh Kang. Aji Sutra kerung bangun anu kaget ngadenge jawaban ti Ayu Manganti anu nyebutkeun bimbang. Bimbang bingung kumaha? Kek. Nah bingung kunaon gitu ayu teh. Apan waktu urang keur aya di warung Maeco Tea. Ayu jeung Kang ngalobrol saeutu jelasna. Yen dina waktu anu moal lila deui urang teh bari senengan ayu. Sikap tetepan oge. Oge carisan ayu keur Akang geus jelas. Leuwih timang rupi jawaban. Jadi kumaha ieu maksud ayu teh? Tenanglah Kang Aji. Salasna Kang Aji henteu acan uninga secara pasti. Ngeunaan diri abdi anu salasna janten kuayana kitu. Da kinten-kinten Kang Aji moal kaduhun kitu. Mihukum ka diri abdi Kang. Kaduhun. Ayu. Sok aneh-aneh bae ari teu teu ayu mah. Nama kejeng nyeurkeun kaduhung sagarupa ari ayu pan Akang tos sakitu gemlengna. Tos wak cabalaka. Apa cek Akang oge kolot Engkang juragan Gandara tos diajakan badan teu ku Akang.
anu akhirnya ngajelaskan dia soal jodoh mah eta mah hak akang selaku lalaki anu terus dewasa. Ayu nanging kumaha? Abdi mah jalmi anu sakieu laibna kang, anu estu teu gaduh nanaon. Oke turunan jalmi leutik cacah kuricakan kang. Piraku saya putra juragan Gandara. Ngengengkeun dari abdi anu sakieu buktosna kang. Ayu. Akan dina waktu ayeuna sakali nanaskeun. Yen mi hukum ka Ayu teh lain dumasar kana kaayaan harta atawa raja kaya. Sabab eta mah teu bisa dijadikeun jaminan. Anu jelas, anu penting mah nyaeta ngahijina hate urang duaan. Kitu tah Ayu. Ayu mah nganti unggeuk bae terus kedal di lisan. Abdi memang ngartos, Kang. Narupi anu nami disaurkeun ku Kang Aji. Nanging Kang Aji oge kedah ngemut heula anu langkung paos, Kang. Abdi sasatna jalma anu pahartulalis. Bet asana teh teu sami. Teu sami sareng anu sanes, Kang. Aya nikah. Daya indung jeung bapa. Dikamanakeun kahormatan keluarga juragan Gandara, Kang. Dina kayaan keur ngobrol saperti kitu, bari tacan aya katang tuan nu diharepkeun ku Aji Sutra, rentang-rentang harita anu datang. Tetela geuningan anu datang teh badegana juragan Gandara anu katelah Mang Utun tea. Kadatangan Mang Utun langsung dibagiakeun ku Ayu Manganti jeung Aji Sutra. Kadengi harita Aji Sutra anu nyarita. Aya naon Mang Utun? Bet bangun anu penting geuningan, cik sok gancang jelaskeun ka abdi. Aya naon Mang? Ayu Manganti oge harita milutu manya ka Mang Utun. Mun aya naon Mang? Abdi oge bet jadi panasaran. Mari katinggalan ku abdi mah bet bangun anu rusuhan geuningan Mang. Aduh. Sumuhun, iya, Nyimas, oke, Den Aji. Sumuhun, Mang, teh, di piwarang nyusulan saya duaan, ya, teh, kujuragan Gandara. Hari margi dina waktu ayeuna nuju aya tamu, gitu. Dupi eta tamu, teh, sumuhun, sebenarnya, mah, aya patarina sareng anu jenengan jaka sinangling, cenah gitu. Ayu manganti anu harita pangheulana ngarasa kaget, ngadenge disebut ngaran jaka sinangling. Ayu manganti langsung nyusul tepus ku caritanana anu ngandung rasa kepanasaran. Kek. Aya hubungan jeung Jaka Sinangling. Ari eta tamu teh urang mana kitu mah? Sumuhun saurnama utusanna Sanca Dawuk sareng Dewi Angrum, Nyimas. Bangna Sumping teh sajang ngadugikeun pesen saurna teh ngadugikeun amanat ka saira Nyimas. Ngeunaan Jaka Sinangling gitu Nyimas. Oh. Cantai eta jalma teh ayeuna aya di ditu Mang Itun, di bumi. Sumuhun, mohon aya di bumi Nyimas. Mang Utun teu kabisa kebat nyaritana, sabab harita Aji Sutra nyarita geus leuwih ti heula. Nyarita ditujukeun ka Mang Anti. Heula, ulah waka terus-terusan ngobrol. Bari akan henteu diprosesnya, ieu Ayu. Kek. Akang terus terang ngerasa kaget ya teh. Margi Ayu bet seperti anu tos kenal ya teh. Kanu jenengan Jaka Sinangling. Nah sakit eta Jaka Sinangling teh Ayu. Kek Kang Aji. Saya nama engke oge ku abdi bakal dijelaskan Kang. Ngeunaan Jaka Sinangling mah. Nanging anu langkung penting ayeuna nama. Saena urang wangsul bae heula Kang. Anu jadi panasaran ke dari abdi tamu anu Sumping teh utusan Sanca Dawuk sang Dewi Angrum. Abdi apal kaita dua jalma Kang. Kawilan jalma jahat warna oge. Tak aya nama meningkene urang gujeng be kaditu Kang. Hayu Mang Utun. Aji Sutra jadi geus teu bisa kapapanjangan deui. Sabab harita Ayu Manganti langsung ngajakan balik.
Tapi kaimana juragan Gandara? Bener we, tamu teh lalaki anu kawilang masih keneh ngora. Ngan geus aya umuran, ngakukeun salaku utusanana Sancadawuk jeung Dewi Angrum. Kangaranan urusan anu saperti kitu mah juragan Gandara jeung henteu pipiluweun langsung. Langsung diserahkeun ka Mangganti. Ayo Mangganti langsung tumanya ka jalma utusanana Sancadawuk teh ya. Coba jelaskan ka kuring, Kang. Naon maksud jeung tujuan pangdatang ka dieu? Kuring ayo Mangganti teh, mun teh mah bener. Akang meunang pancen kudu tepung jeung kuring. Sok ayeuna nyarita anu jelas, Kang. Kieu ieu teh Nyimas ayo Mangganti, ari akang mah ngan sakadar utusan ieu teh. Aya paribasa suku sambung, lengkah bibir sambung. Kumaha ieu teh? Suku sambung, lengkah bibir, sambung demek gitu. Ngeunaan akang diutus teh nyaeta ku Sancadawuk. Katut Dewi Angrum. Ari anu bakal katepikeun kayu Mangganti nyaeta ngeunaan Jaka Sinangling ieu teh. Jaka Sinangling? Nah kumaha sarta aya naon gitu jeung Jaka Sinangling? Di mana ayeuna Jaka Sinangling teh? Tah, anu matak ayeuna ku akang bakal dijelaskeun. Ari Jaka Sinangling teh dina waktos ayeuna aya di pihakna Sancadawuk jeung Dewi Angrum. Malah dijantenkeun tawanan. Dijantenkeun tawanan? Beuki namahan kakagetna Ayu Mangganti. Ngadenge Jaka Sinangling ditawan ku pihakna Sancadawuk jeung Dewi Angrum. Kadenge Ayu Mangganti nyarita deui, tumanya anu leuwih jelas ngeunaan kaayaan Jaka Sinangling. Nah, dosa jeung kasalanana. Pangna ayeuna Jaka Sinangling make ditawan sagarupa ku Sancadawuk jeung Dewi Angrum. Naon hubunganana? Ayeuna beut make kudu bebeja ka kuring sagarupa. Sok jelaskeun, Kang. Ulah make jeung bulat beulit dina nyaritana. Sabab sanajan kuring awewe, lamun geus ngamek bisa leuwih galak dina ngalakukeun tindakanana. Leuwih galak tibatan lalaki. Coba jelaskeun, Kang. Janten kieu ieu teh Nyimas. Sumuhun duka akang teh ari persoalna mah ngan katangtuan ti Sancadawuk oge Dewi Angrum. Upama teh mah Jaka Sinangling hayang salamet sarta dibebaskeun, saira Nyimas diantos ka supinganna ku Sancadawuk sareng Dewi Angrum. Kitu teh Nyimas, upami henteu sumping kaditu nganu harti ieu Jaka Sinangling bakal ajal binasa saurna teh. Ayu Mangganti ngahuleng neuteup seukeut ka jalma utusanna Sancadawuk jeung Dewi Angrum. Kadenge harita Ayu Mangganti nyarita deui. Ke. Kuring ayeuna rek nanyakeun, naha Jaka Sinangling jadikeun tawanan ngan sorangan? Maksud kuring teh naha eueuh anu sejena batur si Jaka Sinangling? Ayu Mangganti pura-pura nanyakeun anu sok padahal mah hayang ngayakinkeun naha Jaka Sinangling ditawan teh jeung Wanoja anu ngaran Kirana atawa henteu. Rupina mah perlu kauninga ku saira Ayu Mangganti. Anu ditawan teh memang mung ukur Jaka Sinangling. Margi waktu tepung jeung Sancadawuk di perjalanan, Jaka Sinangling teh memang lumampah nyurangan, entah inung ngabaturan. Ayu Mangganti ngahuleng bari ngomong sorangan dina jero hatena. Ya kunaon Kang Jaka Sinangling ngan sorangannya? Bari teu babarengan jeung Wanoja. Anu mestinya dada. Kumaha ayeuna sikep aing ayeuna teh ieu? Ningali Ayu Mangganti kala ka ngahuleng, harita utusan Sancadawuk kadenge nyarita deui. Tah kitu rupina mah Nyimas, hal penting anu katepikeun ku akang dina waktu ayeuna. Kasaira Ayu Mangganti nyaeta pangpang nama ngeunaan kaayaan Jaka Sinangling tea kitu. Nyangakeun eta mah kasaira naha bade ditulungan atawi moal eta mah teu langkung salira. Kehela. Ulah waka init.
Kuring rek nanyakeun di mana tempat atau lebah-lebahna ngeunaan tempat anu dijadikeun ku sacadawuh. Jeung Dewi Angrum, maksudna nya tempat dijanjikeun. Oh. Kuring engke ku datang ka eta tempat anu ditentukeun ku eta bejama. Ayu manganti duka ting kumaha? Hatena bet jadi henteu mikeun deui ari ngadenge ka Yan Jaka Sinangling dijadikeun tawanan saperti kitu mah. Jadi yakin. Jaka Sinangling bakal salamet lamun kuring engke datang. Tepikeun ka datang ka tempat anu geus ditangtukeun teh ya. Utusan sancadawuh unggeuk betus kajawab. Memang kitu katentuanna nanti sancadawuh oge. Jadi mun hayang salamet mah memang kedah buru-buru didatangan. Tak ari akang mah ayeuna oge terus pamitan we. Ayo manganti mah diantos ka sumpinganana nyaeta mah teu langkung salira. Kumaha kumana mah akang kira ngartos kitu. Ayo manganti akhirna mah nangtukeun sikepna. Memang taya pilihan sejen pikeun dirina kajabat ti kudu nyumponan kana pamintana sancadawuh. Kadenge ayo manganti nyarita deui. Hade, kuring bakal datang ke tempat ditangtukeun. Ayeuna bejakeun ka kuring di mana lebah-lebahna eta tempat anu geus ditangtukeun teh. Sarta bejakeun ka sancadawuh. Kuring ayo manganti pasti bakal datang. Ku utusan sancadawuh jeung Dewi Angrum dibejakeun ngeunaan tempat anu ditangtukeun teh. Sanggeusna cukup mereka terangan, eta utusan teh terus balik. Tinggal Aji Sutra jeung Ayu Manganti anu di tempat. Aji Sutra anu harita kadenge nyarita, Ayu. Terus terang akang kakar ayeuna ngadenge ngaran Jaka Sinangling. Nah, naon hubungana jeung Ayu maehna anu ditawan tapi kudu ngalibatkeun Ayu sagarupa geuning. Ayu Manganti neuteup antep ka Aji Sutra bari terus ka walon. Kang Aji, ayeuna ku abdi bakal dijelaskeun. Jaka Sinangling dulur abdi Kang. Anu matak abdi ayeuna abdi bejaan ngeunaan ka Yan Jaka Sinangling. Ku ayeuna kitu wajib abdi pikeun nulungan Kang. Kunaon Ayu henteu ngobrolkeun atuh ka Akang. Yen boga dulur anu ngaran Jaka Sinangling. Mun tadi Akang nyaho mah meureunan mah loba hulang-hulang jeung molohok teu puguh. Jadi ayeuna rek kumaha tindakan Ayu? Abdi kudu miang ka tempat anu ditangtukeun ku utusan teh Akang. Kalah kumaha oge ku abdi kudu ditulungan tah si Jaka Sinangling teh. Anu matak ayeuna abdi saja amitan heula ka Rama Kang Aji Juragan Ganara. Maligi teh henteu bisa diantapkeun Kang, kudu enggal ditulungan. Ayu manganti geus henteu miceun di waktu. Harita keneh bebeja ka Juragan Ganara rek nyelang ini teula pikeun nulungan Jaka Sinangling anu diakukeun dulurku Ayu Manganti. Ku Ayu Manganti dijelaskeun ngeunaan kadatangan utusan sancadawuh tadi. Juragan Ganara katingali ngahuleng ngadenge Ayu Manganti minta heula ini idin rek ini teula. Kadenge harita Juragan Ganara anu kedalisan. Kelanan ulah waka gurung kusu atuh Ayu. Sanajan bener anu rek ditulungan ku Ayu teh. Anu jadi dulur. Tapi ari sakirana bakal ngabayakeun keur urang mah nya keur Ayu Manganti. Kudu dipikir heula anu asak Ayu. Kudu asak itungan bisi hayoh keh kalah ka Ayu engkena anu cilaka. Ayu Manganti neuteup seukeut ka Juragan Ganara terus carita deui. Sakumaha anu diugikeun ku abdi ka Juragan? Jalma sapertos sancadawuh oge Dewi Angrum. Henteu tiasa dianggo heureuy. Manawi abdi kedah engal nangtukeun sikap sareng tindakan. Terus sareng abdi henteu tiasa upami ngantepkeun anu jadi dulur. Akhirna jadi korban kekejeman eta dua jalma. Ayu manganti keukeuh dina pamaksudanana henteu bisa dicarek dihalangan sanajan ku Juragan Ganara.
Juragan Ganara ngaret ka Aji Sutra anu jadi anakna terus nyarita deui. Ari ceuk hideup cikan kumaha Aji? Kitu gedingan ayu mah tetep teu bisa dihalangan. Amama taina be salempang. Bisi aya naon untuk bima ka ayu? Nyata abdi bingung. Bingung, Pa. Bingung kumaha? Wah, susah seueuh.